Pangalengan termasuk kawasan Bandung Selatan, berada di wilayah pegunungan dan perbukitan. Tempat ini menawarkan udara yang sejuk, semilir angin, dan langit yang cerah membiru. Pada sisi lain, wajah Pangalengan adalah hamparan permadani nan hijau yang tampak jelas di perkebunan teh Malabar. Walau lokasinya sejauh 45 km dari kota Bandung, perkebunan teh Malabar adalah surga di ketinggian cekungan Bandung. Indahnya pemandangan kebun teh Malabar tak lepas dari faktor ketinggian lokasi yang berada di 1.550 meter di atas permukaan laut (mdpl). Di sini pula KAIR Boska memprakarsai kebun teh tertua di Pangalengan, yang kemudian hari diikuti oleh perkebunan teh lainnya seperti Kertamanah, Pasir Malang, Purbasari, Santosa, Talun, dan Sedep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Fatimah. Perkenalkan, nama saya Residah Juan. Perkenalkan, nama saya Karina Putri Sintia. Perkenalkan, nama saya Mutia Kamila. Perkenalkan, nama saya Aulia Zahra Yunita. Kami dari kelas 10 Farmasi ingin menelusuri sejarah tentang Tuan Boska. Mengenal Boska. Boska adalah sosok pemuda 22 tahun ketika tiba di Hindia Belanda. Pada tahun 1887, mulanya dia bekerja untuk pamannya, Edward Julius Kerhoven, di Sukabumi, Jawa Barat. Hanya butuh waktu kurang dari 9 tahun, pria kelahiran Gravenhage 15 Mei 1865 itu mendirikan perkebunan teh Malabar. Menjabat sebagai administrator selama 32 tahun, pria berjuluk Raja Teh Priangan ini sukses mendirikan 2 pabrik teh yang menjadikan hasil perkebunannya mampu bersaing di luar negeri. Dari hasil perkebunan inilah saudagar Belanda itu turut menyumbang ke berbagai yayasan, termasuk mendanai pembangunan ITB, Gedung Merdeka, Sekolah Luar Biasa Cicendo, dan yang paling dikenal luas, Observatorium Peneropongan Bintang Boska. Tak mengherankan apabila sang tuan semasa hidupnya dikenal sebagai pecinta ilmu pengetahuan teknologi, iptek, dan sosiawan. Produk unggulan yang diproduksinya adalah jenis teh hitam yang melalui proses oksidasi sempurna, sehingga menghasilkan rasa dan warna yang khas. Beberapa produk teh dihasilkan pabrik teh Malabar kini dapat dijumpai di beberapa negara Eropa. Namun jangan khawatir jika berkunjung ke Malabar tak mendapatkan teh hitam ini. Ada 2 produk yang bisa dibeli langsung, yaitu Cap Gualfara dan Gunung Mas. Nah, sekarang kita lagi berada di halaman belakangnya rumah Tuan Boska. Rumahnya seperti bangunan kolonial Belanda pada umumnya. Kesannya cantik, bangunannya kokoh, megah, dan sangat terlihat megah. Selesai mengitari perkebunan teh yang kini dikelola PT Perkebunan Nusantara atau PTPN 8, arahkan pada rumah peninggalan Sang Menir. Tak jauh dari gerbang utama perkebunan teh Malabar atau sekitar 5 menit perjalanan menggunakan roda 4, rumah Bosya adalah tujuan berikutnya. Masuk lewat pintu bagian belakang rumah. Hawa sejuk seketika berubah menjadi hangat saat memasuki kediaman Sang Menir. Terpampang foto hitam putih di atas dinding menuju ruang tengah dengan ciri pria gemuk berkumis dengan senyum simpul. Dialah Boska. Pengelola rumah benar-benar memperhatikan isi ruangan. Sejumlah properti dari abad 18 dan 19 masih terawat dengan baik, mulai dari sofa antik, meja makan, kursi kayu, serta lampu yang selaras dengan suasana zaman dahulu. Yang tak kalah pentingnya adalah piano Zeiter dan Winkelmann, buatan 1837 yang masih menghasilkan suara dengan baik. Bangunan 1 lantai dan beratap rendah ini juga memiliki satu bagian yang teramat penting, yaitu ruang bawah tanah. Namun, fungsinya saat ini untuk menyimpan barang. Rumah kediaman sang administrator atau direktur utama perkebunan teh ini berlokasi tak jauh dari Gunung Nini, salah satu tempat favorit Boska. Di tempat yang sebenarnya bukit itu, juragan perkebunan mengamati kegiatan perkebunannya. Jika kabut tak menghalangi,
maka dia akan bisa memantau segala aktivitas di kebunnya yang luas itu. Kembali ke rumah Boska, tepat di belakang rumah terdapat Wisma Malabar atau The Malabar Cottage yang dikelola PT PN 8. Tersedia kamar untuk menginap bagi wisatawan yang berkunjung. Sewanya mulai dari Rp325.000 dari awal hingga tengah pekan dan Rp475.000 untuk akhir pekan. Lokasinya tak jauh dari rumah empunya perkebunan. Agenda menyusuri jejak Boska berakhir juga pada tempat persemayaman pria yang meninggal pada 26 November 1928 itu. Cerita yang tersebar luas, sang juragan meninggal di pangkuan salah satu pekerjanya. Boska meninggal akibat penyakit tetanus yang dideritanya karena terinfeksi saat terjatuh dari kuda di Gunung Nini, yang sebetulnya adalah bukit di belakang rumah sang administrator. Warga yang bekerja di perkebunan teh masih percaya Boska masih sering terlihat di beberapa lokasi, termasuk di makamnya sendiri. Tempat favoritnya adalah di kursi dekat pusarannya di mana sang juragan menampakkan diri sambil membaca koran. Penunggu makam Boska mengakui kehadiran Tuan Boska masih ada. Namun itu bukan untuk menakut-nakuti. Tuan adalah orang yang besar, jasanya sangat besar, kata dia. Sesuai dengan permintaan sendiri, Boska dimakamkan di tengah kebun dan dikelilingi dengan hutan kecil. Sekeliling makam terdapat sejumlah pohon besar berumur tua. Sedangkan di bagian depan makam terdapat prasasti tanda jasa Boska semasa hidupnya. Sementara, rancangan bangun makam sendiri memiliki bentuk yang unik. Bagian atapnya berbentuk bundar menyerupai topi dengan ditopang pilar-pilar layaknya bangunan khas Eropa. Dan lagi-lagi terdapat foto Boska yang khas itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami sedang berada di makam Tuan Boska, ingin mewawancarai tentang sejarah makam Boska. Bapak namanya siapa? Bapak namanya Pak Acak. Pak Acak. Sudah bekerja di sini selama berapa tahun? Tahu Bapak kerja di sini tahun 84. Udah lama. Sejarah makam Boska neng kieu nyananya ieu teh. Nah, sejarah asli nama itu tuh aya tubuh nah sejarah asli teh neng. Palingnya Bapak meneraskeun buku nya. Anu neraskeun teh anu teu aya dina tulisan dina tubuh itu. Tah ieu teh makam Boska teh nyuwunkeun izin ka masyarakat Pangalengan, hiji ke masyarakat Pangalengan, nomor hijina ke pengurus setempat Pangalengan, Pelengan baheula maneh sanes Pangalengan, Pelengan. Nah, janten anjeunna teh nyungkeun izin ka lurah Pangalengan, nyungkeun izin anjeunna teh nyungkeun izina teh nyungkeun bade didamel di daerah Pangalengan. Di damel nate bade ngasak lebur ieu leuweungan ieu sakieu neng nya ieu. Tah leuweungan neng. Tah ti perkebunan Malabar lugikeun ka itu teh ka Wayang Dindo leuweung baheula neng nya ieu. Teu aya jalan. Jalan ukur jalan setapak neng, jalan teh jalan ageng, jalan setapak baheula gitu. Ayeuna jalan ageng teh ayeuna mah nya. Kapungkur lah kirang kendaraan kapungkur mah. Tah saatosna anjeunna diizinan nya anjeunna teh diizinan oge di dieu upami saurna itu oge dongeng anu didamelna Pak Boska saupamina anjeunna betah sareng teu betahna di dieu ye ulah dicacanak sama masalah hartana juragan mah cenah saurna teh upami teu betah di dieu juragan mah bade ninggalan ka urang Indonesia itu nyatana tanaman teh sareng pohon kina seueurna kina hiji di Bukit Nini dua di daerah perkebunan Singiruan
meseuna takina teh. Tah anjeunna teh samemehna ieu dintehan ngadibongkar heula ieu teh teh neng. Tah ieu teh naon teh popohonan teh dibongkaran heula, popohonan anu kai alamna teh dibongkaran. Tah kayu-kayuna diangge perumahan-perumahan karyawan anjeunna. Dia buka updeling perkebunan ngadamel perumahan-perumahan neng. Terus seueur ayeuna perumahan-perumahan yang ngayakeun padamel sakitu seueurna padamel na oge di dieu teh. Atos ngacak lebur ieu perkebunan Malabar. Tah ngayakeun padamel sing seueur ieu teh ngadamel nya panen teh hasil entehna itu dipanen. Dugikeun ka ayeuna nya ieu hasil entehna teh dugikeun ka anjeunna ayeuna pupus sateasana pupus oge anjeunna mah tos wawancara neng di dieu lokasi ieu leuweungan mah tempat istirahat anjeunna tuh dina kursi itu reng nu pangkernya anjeunna teh sok istirahatna teh nya ieu dari dinya anjeunna teh lami ti lami anjeunna teh nya weh udur anjeunna teh udurna teh ai saurna mah geubis tina kuda anjeunna teh nya ieu kena kotoran kuda ieu teh mah pageubisanna teh nya janten naon infeksi tadi mun ti harita dugikeun ka ieu teh acan maot mah nya ieu anjeunna teh samena bade maot teh wawancara heula di dieu teh wawancarana teh saupamina juragan meninggal di dieu ulah disana ka negeri nyungkeun dikubur di dieu di makam Boska kitu nya ieu nya we anjeunna dikuburkeun nyatana ieu neng kuburanna ieu nya kuburanna ieu. Nah, dugikeun ti harita dugikeun ka ayeuna diteraskeun ku PTPN kabuburan namina teh PTPN 13 kabuburan mah ayeuna janten PTP 8 ayeuna mah. Namina teh namina teh walini ieu teh neng Malabar teh tehna teh namina teh walini. Teh walini. Nah, segitu wawancara bapaknya itu. Ya. Naraskeun tina sejarah itu nya nengnya ieu. Di Lampungan ku apa ya eta mah anu katinggal anu teu kalabatkeun anu teu katuliskeun tina dina tugu ieu mah sejarah ieu mah abah mah naraskeun sejarah teh anu dipasihan terang sejarah teh ti padamel anjeunna eta Pak Boska gitu masih kene aya aya ge padamel na mah nya malah atos masih kene aya nih atos sepuh pisan aya teh. Tapi tinggalnya di mana? Tinggalna salamur sareng abah ditu di Marga Kawi. Kok tapi sami di dia? Sami di dia. Pembangunanana aya pembangunanana sekolah SD, pembangunanana anjeunna PLTA itu tenaga listrik nu anjeunna nih. Terus pelengan ditu PLTA pengelengan anjeunna nu ngasilkeun anak nih. Sampaikeun ka jalan dia jalan raya nu arah bade ka Bandung anjeunna nu masihan ideuna gitu. Daripada mah bangsa urang keneh pada anu pun bayaran anjeunna. Mungkin ke arah ka Bandung anjeunna ada mah jalan. Terus sakitu wawancara ti bapaknya setelah keterang bapak di dieu gitu. Bapak ge ukur dongeng bapak ge ieu teh dongeng ti para haruhun anu tos diramal di Boska. Jantan bapak-bapak. Acan aya dongeng ning ieu ge dongeng didongengkeun deui kan dongeng ieu apa mah lain dongeng tina masalah sejarah ieu sejarah ieu mah mun geus nyaraos keneng oge nya ieu kan ieu mah anu sakantuna anu diseratkeun dina tugu ning ieu mah dongeng bapak mah gitu Pinternya Tuan Boska teh berjasa pisan nya berjasa ning dugikeun ka ayeuna pan pembangunan SD dinya aya keneh mena rumah Boska aya keneh dugikeun ka ayeuna oge gitu teh ieu ikut donasi bangun ITB oge kan saurna ITB bandane Gedung Merdeka oge heueuh teh neng saperkebunan Malabar teh ieu teh legana teh 1.200 hektar saperkebunan Malabar hungkul neng teu acan aya perkebunan Pasir Malang perkebunan itu ieu mana Cibolang terus ka itu ka Wanasuka teu acan teh dasar kaetang eta mah ieu nama di dia hungkul lolobak ieu hungkul Atur nuhun Pak. sami-sami neng sami-sami neng punten di Wagang iya terus
Jadi dapat kita simpulkan bahwa Tuan Bosca adalah orang yang sangat berjasa bagi warga Jawa Barat khususnya. Sekian dari kami, kurang lebih mohon dimaafkan. Terima kasih. Wassalamualaikum